Wow. Barsun Baraya Sunda. Hayu urang memulai basa, reuskeun duduluran, raketkeun babarayaan. Hujan ya Pak, sana cipta berumur Pak hujan. Kalau doanya rame teuing ya teh Pak. Komat. Komat teh. Jadi pas kena hujan mati total. Dan kemari aya dor dan poek. Muncul bawa main teh ka bos. Nah, ka bos. Bos tadi anu nyungsrung panas. Seret. Nah, Ieu we kitu tah gararing. gararing. Ceuk kolot. Nah, Kalau dosa tahu. Nah, gratis hujan ka bae. wah. Gararing gitu naon nya. Teu kembali modal acan nih mah Pak. Pirang-pirang urut meuli berak na oge ya mah. Teu ka modalan Pak. Beak bisa. Gitu nya? Iya. Jadi sabaraha ka kamari. Yancan nyewa tanahnya Pak, can dibayar itu. Tadina ngandalkeun panen. Panen itu nya keur mayar kebon. Keur mayar lahanna teh Pak. Iya. Kaayaan tanamanana kieu. Yuk. Agena kasih aki modalna. Oh, kanal gitu. Aduh, gitu mah tenang saja. Tuh, nya. Gitu. Jangan kau susah. Si Abah mah siap wae. Tinggal urangna baik ngomong. Ayeuna Tapi dua kali lipat lebih tipnya. Mata kesrek. Tuh, mata kesrek awakna di si Abah. tuh, tinggal ditangkal tomat lagi kesrek. Eta teh nu buat minjem duit lintah darat jadi karena kepelakan aja. Cuma lo mau lintahan kamu Pak di darat. Oh, kan modal sarua apa mungkin teh 2 kali lipat deh. Nah, Pasti ya kan usaha. Coba lila di Pak prosesnya Pak. Oke usaha. Kita ngomong langsung di darat. Nggak dipotong. coba dong. 10%. Wow. Ini coba itu. Sekolahan bergaring-garing kayaknya. Oh, garing ada kok ada yang bas juga. Benar. Kita tambah kersan yang ini. Kersan yang ini ada. Janganlah melawan arus. Silakan. Perbaikilah layar. Ya. Bisa pokok ya. Tapi ayah lah kan Tenang, jangan dilarang usaha. belah tangkal di akan gua. Enggak itu terusnya kita. Kumadi. Ku mau. Tapi amis kene Pak. Anu leutik ngaing malah. Gede mah tuturak. Tadi ka jauh. Bener tuh di ngomong. Itu Batak. Kanu ngarola kudu cing apik merah huntu teh. Babar geus lemong ge mah hese bareng dahar oge. Boro-boro batu tomat gitu-giturak. ya. Halus, Mbah. Main bola tuh kau bilang. Ini jadi bisa main bola. Ya Allah. Persep. Persep, badan persep. Batak. Nah, iker jereknya mah. Anu ngora. Ini ada buntur sing bener. Sarap teuing cai panas uyuh tuh buku morok. Tadi minum. Yuk. Oh sudah.
Assalamualaikum. Dari kalau doang ya. Tapi kalau doang kalau ayah hasil ayah ada. Jadi sebenarnya kalau banyak nyalakan kalau dong. Dari alat hujanna yang ngatur. Padahal jadi dia si tomat dan kurang mah sakadar melihara. Intinya sopan fungsi lah, fungsi air ulang. Pak, sana orang melaksani. Oh, itu si anu nya sana bisa ke Mekah. Nah, aku hasil melaksani itu sana bisa ke Mekah. Sok sana kuring tadi dibere modalnya. Ah, modalnya tadi teh. Hari lagu panen teh garing. Harga ge jeret. Da eta ngadatna. Heeh, ngadatna teh nyata dasar di nu garing. Dasar cenah heuh sabdi nu garing sia cenah. Batu nih cenah barangkali sia teh ka Mekah. Hari aing jadi itu. Heuh eta cenah. Ngadat kana sabdi teh. Aya pompa di talabung. Oh, cenah si pompa ieu cenah. Obatnya sadar yang anu ngajadikeun anu maenkeun teh meureunna lain meureunna Allah Subhanahu wa taala urang mah bersanihan nya hakikat mah tetep we Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi sebenarnya tadi teh lamun heg eta anu boga sabdi ngobon tadi sadar mah lain sadar eta ge. Sadar teh Oh, banyak teh pas jangan punggu pas sadar ikhlas. Kodir. Sadar kodir. Kalau rupa beda. Kalau do diajak tugas ya kan eta mah meureun anu matak nimbulkeun mara bahaya antara mada tingkah urang jongkola. Ya. Kalau mah teh meureun takna tak kepelakeunana kah dadahare mah heg perkara heg meureun manfaat kan urang sok harawak. Nah gitu orang mah bersakadar nguruskeun ai hade jeung bae mah eta mah nging kawasan ya teu bisa hayang harga mahal hayang hejo subur mah bisa ngajan ko taimun hingga di berak saya kalau bae bae gitu Lain ku putasor. aku putasor kamu kan bagaimana sama putasor bola purada dengan putasor ini asa cara demba ditutup mulai naik cai. Siap dah. Ini